Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min hijjid dunya wa adabil akhirah. Allahumma altuf bina fi taysiri kulli asir fa inna taysiru kulli asir alaika yasir. Wa as'aluka al-yusra wal mu'afata fid dunya wal akhirah. Rabbana innaka jami'un nasi li yawmin la raiba fih, inna Allah la yukhliful mi'ad. Wa qur rabbi anzilni munzala mubarakan wa anta khairul munzilin. Amma ba'du, al-mukarramun, para ulama, para asatid wal asatidah, para hadirin anusami hadir, tipayun semanga urang sasarengan di muji syukur kadat Allah Rabbul Alamin anu kalayan kudrot irodat ridho sareng inayah mantena. Dina wengi ieu urang sadaya dikeresakeun deui nohonan sapalih kawajiban, nyata kawajiban thalabul ilmi anu mudah-mudahan kuwasilah thalabul ilmi urang sing dipaparinan ilmu nape, ilmu manfaat, manfaat di dunia, manfaat kanggo di akhirat jaga, serta mudah-mudahan orang sadaya dipaparinan panjang yuswa ditingkatkan dina takwa sareng ibadah ka Allah Ta'ala. Oge digampilkan sadaya pamaksa dan ridho Allah Ta'ala, disarolehkan putrana, serta mudah-mudahan orang sadaya selalu ningkat dina keyakinan, ningkat dina ketauhidan ka Allah Ta'ala. Rahmat salam mugi ditambih-tambihkeun ka kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sareng ka sadaya ahli pamili, sareng sadaya sahabat ka kanjeng Nabi, para pengikut kanjeng Nabi. Oge urang selaku hamba Allah anu janten umat kanjeng Nabi, mudah-mudahan urang di dunia tiasa ngajalankeun kana tugas mantenna, di akhirat kurang kagupai kumantana tibangu Mahmud di bawah kimbaran bendera liwa ulhamdi. Semangat orang lajengken karena kajian orang dina menelusuri hikmah-hikmahna Ibnu Athaillah anu dihimpun dina kitab Al-Hikam. Ayana kantun sur sapalina hikmah 77 ya teh. Tapi nyebatkan hikmah 65. Ini Salim Al-Baihiti mah hikmah 77 nyebatna. Wa ila sayyidil murifaila jamil masyahina wa ila jalatul qadar. Syahina apa tata Syarif Muhammad Zakaria. Wa ila hadratin Nabi Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Bismillahirrahmanirrahim. Idza ra'aita 'abdan aqamahullahu ta'ala, itu maksudnya. Idza ra'aita, di mana ningali anjeun 'abdan kahiji jalma aqamahullahu, anu netepkeun kata si abdu, kata si jalma salubu si Allah Ta'ala, ai ja'ala tegesna ngajadikeun Allah hu kasi abdan ku iman tingkahna ngalaksanakeun biwujudil aurad netepan kana ayana pirang-pirang wirid bian adharo kalawan sakira ngadohirkeun Allah ha kana eta aurad minhu tisi abdan wa adama sareng ngamayengkeun Allahu kasih abdan, abdan teu muridnya alaiha kana aurad ai ja'ala tegasna ngajadikeun Allahu kasih abdan mudawiman tingkahna ngamayengkeun alaiha kana wirid matulil amdadi serta katingalina teh lila kana meunangna paparin elmaunah tegasna pertulungan wataisir jeung lambat meunangna kagampangan wasor pisawagili jeung lambat kana berhasilna nyingkahkeun pirang-pirang kasibukan allati anu tastagilu sibuk itulah tihu kasih abdan anil kiami jauh tina ngalakunan biakan auron wal murudu dimaksad bituli dalika kalawan lambat naeta amdad tadi nuwalihi alaihi ngaraksa ngarawat ngurus kami kasih abdu alaikana tadalik amdad matuli zamani serta ngusdila zamanna patuluhu maka dililakna patawalahu maka ngadilakin Allah kasih abdan bituli zaman kalau dilana zaman ala dianu ya sudu hasil si abdan bidina ta zaman wahadihisan ngadil sifat atas sifatul umbad sifatna ubad wa zuhad sareng juhad. Nah, palastas takiro lamun ningali ayeuna urang kajal megeto wirid tapi nancan katingali berhasil palastas takiro mamanahu lamun urang ningali batur atawa ngarasakeun sorangan aya tegasna ulah ngahinakeun anjeun kana perkara nu geus maparin Allah hu kasih abdan pala tastahkiruna mamanahu ulah ngahinakeun anjeun kana perkara maparin kasih abdan saha maulahu pangin si abdan walala serengilatan musadif alistihkor kana dohan istihkor biqaulihi kalawan dohan musonib di annaka lai ay liak di kaunika karena kain anjen etalam taro poikun teningali anjen kasih abdan simal arifin karena tangga tanda kamaripatan ay alamatihim tegasna alamat kamaripatan mintar kil ihtiar tina ningalkan ihtiar wal barwah minal hudud jeng bebas tina bagian nafsu wal aurodat wal irodati jeung pirang-pirang pakarepan
wa badamil huduri jeung tema yang hadir benayadillah di poin Allah Ta'ala asimal arifin wala bahjatal muhibbin jeung teu ningali kana kaagungan muhibbin naon bahjah teh ya bahjatul muhibbin teh ma perkara ya'lu anu luhur simmahum kaitu arifin kaitu muhibbin udah kata min syawahidal mahabbati tina ningali tanda-tanda mahabbah wa sariha jeng tapakna mahabbah paina mahabbat Allah saena mahabbah Allah Ta'ala eta ida tamakana ida tamakanat di mana tamakun ida tamakanat di mana tamakun itu mahabbah minal qalbi tina hate doharo tembong non asaruh tapakna itu mahabbah ala jawari kan angga hota kadua min dikri seperti main dikirna si jalma wal musyara ati ditipa linti sali amrihi jeng buru-buru gagancangan ngalaksanakan perintah Allah wali umli jeng tepeduli lolong anak weri teningali tina ningali kalian Allah Ta'ala payajtahidu maka sungguh-sungguh ata si jalma pi hidmatillahi dina pihidmati dina ngaladin kalau Ta'ala wa yataladda dujeng ninikmatan ita si abdu bimunajati kalau munajat kalau Ta'ala wa yuthiru jeng milih si abdu huka Allah ala kuli masiwahu ninggalkan karena sang perkara santai Allah suma alala ras ngilatan musanib adam al istiqor kanante nengahinakan bikoli pola waridun makana warun lamun te ayah warid mual ayah lamun te ayah warid mual aya wirid palola waridun ilahiyun lamun teu aya warid bangsa ka pangeranan auradahu ngadatangkeun anu ngadatangkeun kana eta aurad salugus Allah ala qalbihi kana tina si murid eta jali ilahi tegasna jali ilahi maka na mual aya si murid eta waroda wiridan wawa mayaku bikasbil abdi ari wirid teh perkara tiba tina kasab jalma min anwa ibadah tina pirang-pirang warna ibadah kasolatin wasiamin seperti solat siam dikrin doa wirid dalik ayah payakunu tegesna ayah non istiqoru kang hinakan anjin lahu kan eta wirid atau lahu kasih abdan anu mayang wirid teh killatu adabin jadi goreng adab mau serta si abdu walhasil lu anna ibadallahi sana pinang-pinang abdi Allah al-mahsusin datang tukan kami yang kusimu likismin kami ke dua bagian mukorobin wa abroro mukorobin yang abroro pal mukorobun huwa aladina akhadu anududihim mukorobin asok ngalap mukorobun anudi jauh tina bagian nafsu na mukorobun warod wa irodatim sengkarab na mukorobun wa kaumu sarangalakonan itu mukorobun bihukui kirubim karena pinang-pinang hak pangeran mukorobun ubudiatan karena ibadah lauk Allah wa tolaban nyukrih limar rotihi karena meridu Allah wa haulail arifuna wa haulaihum al arifuna wal muhibuna taeta golongan eta anu akhudu anu didim tadi eta al arifuna hum ari eta haulai eta al arifuna numaripat kabeh ka Allah wal muhibuna numahabah kabeh ka Allah sedangkan wal abroru disebut abror hum ala abror al bakuna anu tetap mahududihim serta bagian nafsu na eta si abror wirati jeung pakareperana abror wa qomu jeung ngalaksanakeun abror ibadati rabbihim kana ibadah ka pangeran si abror tomaan pijanati hayang kana surga Allah wa roban jeung kabur minari tina siksa neraka Allah Ta'ala wa kullu wahidin saban-saban si minhum eta muqarrabun jeung abror mamdudun eta dipaparin dirambatkeun dipaparin pi maqam dina maqamna itu kullu wahid tadi Allah di anu huwa ditu ladi pi dina itu maqam bima dadi lahi kalawan paparin bangsa ka pangeranan
iktado nurapkan minhu tina temadad al kiamat kana ngalaksanakeun bihukuki dari kalmakom kana pirang-pirang hakna eta makom wil dalika kana perantara kitu asar isar musnib bi qalihi dan musnib amun aqamahumullah kada panjang ditanggung. Tes Bu Yandi. Ida aroda ida ro'aita abdan aqamahullahu ta'ala biwujil aurad wa adamahu alaiha ma'atulil amdad palatas tahkironna mamanahu palatas tahkironna ma'adat mamanahu maulahu liannaka lam taro'i alisimal arifin wala bahjatan muhibbin pola waridun makana warun jalmi anu suluk diperintahkan ku para salikin sareng alipin supaya ngalaksanakan riyadoh sareng mujahadah dina sapalina kitab kitab arifin ngajelaskan bahwa lamun jalma ayana suluk tapi teriadoh temu jahadah nah pada umumnya itu lambat hasilna ma'rifat atawa teu hasil sama sekali ka ma'rifat. Jadi sahajal ma'anu suluk tapi henteu ngajalankeun riyadhah teu ngajalankeun mujahadah lam yahsul min hadhihi thariqati khardala moal hasil di syariat tanya dari ma'rifat mah lain punanan kecuali ku Allah Ta'ala dina syariat jeung kitu sunatullah jalma anu suluk leumpang hati menuju ka Gusti Allah Ta'ala tapi tara riyadoh tara mujahadah lam yahsul min hadi thariqati khardala biasana lila kahasil atau teu hasil ari riyadoh ngajalankeun wirid dina tatanan pekerjaan riyadohna arifin atau salikin ngagunakeun tahapan-tahapan pensucian diri ku cara kahiji ju lapar nyeurkeun puasa kadua sahru sering ibadah penting utamina 2/3 penting kasubuhnakeun sumtu teu pati loba omong kecuali anu berguna pikeun usul ka Allah Ta'ala ujlah ngasingkeun diri tadi pun dina wirid wiridan diatur ku para guru-guru murid-murid supaya ngajalankeun riado wirid salikin getol wiridna getol ngalaksanakeun ibadahna seperti nyeurkeun kanana tepan nyeurkeun kana ngaos Quran nyeurkeun kana saum nah ngan lambat katingalina teh can kaciri bentuk-bentuk musyahadah muayanahna padahal natepanana pardu sareng sunatna getol saumna pardu sareng sunatna dilaksanakan
zikirna getol, maca Quran, mujahadah ngun lambat katingali nate, lambat katingali hasilna kamaripatan hasilna nu dituju. Nah, di mana urang ngarasa atawa ningali, urang ngarasa tah getol urang ngalaksanakeun wirid, tapi asa can ngarasa mari pati teh, asa ngarasa asa pedana aya tanda-tanda wusul eta ya, cek urang atawa urang ningali, ningali ka batur anu getol riado, can katingali tanda-tanda kamaripatanna kurang, can katingali musyahadahna kurang. Nah, pala tastahkiron nama manahu ulah ngahinakeun ka jama nu getol wirid, ulah ngahinakeun ka jama nu getol ngalaksanakeun pirang-pirang kajian anu jadi jembatan pikeun musyahadah ka Allah. Lantaran komo lamun urang tarawirid mah teu pati-pati jalma ninggalkeun kana wirid illa jahul ma tarokal wirda illa jahul, teu aya salikin anu ninggalkeun kana wirid nu tarawirid atawana para tokoh agama nu tarawirid, kecuali nu teu terang naon di balik wirid. Di balik wirid aya muka sapa, di balik wirid aya muraqabah, aya wusul, aya itisol, aya tajali. Di balik wirid teh teu pati-pati ngayeuna ngalalorakeun kana wirid, kecuali jalmi-jalmi nu teu paham di balik wirid eta seueur kaistimewaan, seueur kahebatan anugerah Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tadi ketika ada wirid, tapi ketika lina lambat, ketika tinggal kurang tingkatan-tingkatan ada pala atas tahkiron nama manahu ulang ahinakan karena naon perkara maparinkan Allah kata si zaman wirid dianaka lam, lam taro alaihi simal arifin sena anjen teningali karena tanda-tanda kemaripatan naon min tarkil ikhtiari wal baroati minal khududi, getol wirid teka tingali tingkatan dina ekonomi, teka tingali tingkatan dina ilmuna, teka tingali kaluarina tingkatan kamaripatanana, padahal di jero nateh ayat tarkul ikhtiar hatena di anugerah kalau ta'ala tarkul ikhtiar baroati minal khududi, bebas tina bagian nafsu. Tanda-tanda arifin teh anu paling singkat tilu. Awalna urusan kamaripatan eta sangat-sangat dirahasiakeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala, sehingga Allah teu maparinan dalil khusus pikeun si eta wali, pikeun si eta musyahadah, teu maparinan tanda-tanda khusus. Subhana man lam yaj'alid dalil ala awliyahi illa min hasud dalil alaihi, maha sidat Allah anu teu nembongkeun kana tanda-tanda kawalian, tanda-tanda jalma anu tajali ka Gusti Allah taala, ditutup dirahasiakeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Hikmahna nu maik Allah taala dirahasiakeun kitu, lamun urang ayeuna dikersakeun ku Allah setiap ketemu jeung waliullah tembong kawalianana ka urang teh, eta bahaya. Sabab lamun urang ayeuna terang tembong kana kawalian seseorang, kemudian urang teu bisa ngalaksanakeun kana adab-adab anu geus kaliwat kamari, langsung bahaya ka urangna.
Tapi kulantaran ku Allah Ta'ala dirahasiakan sehingga orang teterang sugan teta jamaah lain waliullah teterang ayana tingorakna, teterang geus kolotna, teterang geus maotna, malah geus dikuburi lagi. Oh, tanda-tanda weh teh jelema teh. Oh, tanda-tanda waliullah. Kan ayahnya jalmi teh anu di dunyana teh nyebatkeun wali. 10 tahun kemudian setelah meninggal, 100 tahun kemudian setelah meninggal, timbul tanda-tanda kawalian. Sehingga rame disebut wali. Aya jelema deka tihirupna deka mawatna teu aya nu terangeun. Dirahasiakeun kalau ditutup. Derajat kawalianna terang-terang engke we. Ketika kumpul di mauqif, ketika kumpul di arah mahsyar, di padang mahsyar, ngajajar eta jelema teh di jajaran aulia. Di belakang para anbiya. Anu baheula kurang di dunia teh diheureuyan, cek peribasan ka diengguk-engguk sirahna. Jeung urang ngobrol-ngobrol teu aya adab lah teh kasopanan teh nya eta jelema teh. Si horeng waliullah bisa kitu teh nya. Kerahasiaan para aulia. Ditutup si ma'arifin tanda-tanda kamaripatan. Minangka urang ayeuna aya bocoran saeutik pikeun urang milih cara urang berguru. Keur ngintip sugan eta teh jalma teh maripat ka Allah. Ditingali tina ahwalna. Man asyhadahu rabbu patatlu'u minhul ahwal. Saha jalma anu ku Allah dimakrifatkeun, dimusyahadakeun ka Allah, timbul tina dirina teh ahwalil qulub anu sae. Di mana manahna sae budi parangina tembong kaluarga janten sae. Itu salah seji tanda anu sangat sederhana. Pikeun urang ngintip bahwa eta teh jalmi teh aulia atawa lain. Jalmi teh marifat atawa teh ka Allah Ta'ala. Eta cirina eta tah. Ditakdirkeun ku Gusti Allah Ta'ala zaman musyahadah teh ahwal qulubna sae, di mana ahwal qulub sae timbul karena akhlak lohirna ge janten sae. Artina moal pati aya yang namanya aulia hasud, kibir, gumede, hikdu ngunek-ngunek dendam, hasud keul kana nikmat anu datang ka batur, hayangna mah nikmat teh pindah ka urang. Tulul amal hubudunya moal aya. Moal aya nu namina para aulia kadepan ku sifat-sifat ahwal anu kirang sae. Ai teknis Allah Ta'ala ngamaripatkeun ka hiji jalma. Da maripat makanya lain kula ladangan. Lain ladang getol ngaji, lain ladang getol riyadhah, lain ladang getol mujahadah. Maripat mah ku Allah. La ya'rifullah illallah. Teh nu maripat ka Allah kecuali ku Allah dia maripatkeunana. Mun Allah geus jadi sunnatullah rek ngamaripatkeun ka hiji jalma teh mimitina ditakdir dek ngaji. Mimitina teh. Geus dek ngaji tuluy manehna memahami kana kajian. Tuluy sae-sae teh ngamalkeun. Tuluy riadoh mujahadah mana teh? Maripat teh ka Allah. Mun cara ngamaripatkeunana Allah ka hiji jalma goto wasbi wasbihi wa na tabinatihi. Dina tempat anu teu ditentukeun, dina waktu anu ditentukeun. Duka berang duka peuting. Duka di masjid, duka di jalan, duka di rumah, duka di mana. Nalika hiji jalma dimaripatkeun ku Allah Ta'ala ka Allah, goto wasbi wasbi ditutup sifat manehna, ditutup kerja manehna ku ningali kana pada melan Allah. Tadina mah ngaku gawe manehna teh harita mah. Ditutup pengakuan boga gawe katutup ku ningali pada melan Allah. Tadina bisa jeung daek manehna. Harita dimaripatkeun ku Allah Ta'ala ditutup perasaan boga bisa jeung daek, boga kemampuan, boga kekuatan, boga upaya katutup ku hawal Allah, kuat Allah, katutup ku kudrat Allah, iradat Allah. Itu cara mencara cara man. Di ulama ada teh caranya iradah we. Allah ta man. Anga maripatkeun Allah ka makhluk teh kitu tah. Tah nalika ayeuna urang ningali jalma anu getoriado getol mujahadah tapi can kaciri tanda-tanda kamaripatan
ulah ngahinakeun karena naon dipapelin ku Allah anu memang dirahasiakeun ku Allah Taala. Disumputkeun ngan aya deui simal arifina salasun. Ti antaranna tanda-tanda arifin anu ku Allah Taala geus dimaripatkeun ka Allah tilu. Awwaluha al-irad amasiwa marif marupihim. Hiji jalma nu maripat ka Allah teh hatena ngabalir ti salian ti Allah. Puasa hatena tiningali kalian ti Allah Taala. Nu kadua al-iqbal alai bitarkil hudud. Madep ka Allah sama sekali henteu mengharapkeun bagian nafsuna. Teu hayang urusan dunia, teu hayang urusan akhirat. Wiridna teh, wiridna si jalma teh, teu aya kahayang bagian nafsu manehna, teu ngarepkeun bagian nafsu manehna, teu ngarepkeun keuntungan dunia, teu ngarepkeun keuntungan akhirat, lain hayang asup surga, ibadahna teh, wiridna teh, lain sieun neraka, lain hayang jadi pamimpin di surga, bener-bener iqbal alaih bitarkil hudud. Wa iqamatil huquq madhab ka Gusti Allah Taala teu inget kana bagian nafsu manehna. Takaduana katiluna ar-radi anhu bi majari aqdari ridho kana takdir anu keuna ka manehna waktu hari tak kitu teu aya ngarasa ngarasula kana takdir anu keuna ka manehna eta itu salah seji tandanya tanda-tanda arifin tilu eta. Terus kadituna nah kumaha urang ayeuna ngahinakeun nya ka jalma nu geta wirid dan tadi naon sababna dihandap tos dicarioskeun dina hanca palaula waridun makana warod eta jalma wirid ai wirid teh mayeng kajian anu dimayengkeun dipake jembatan usul ka Allah Ta'ala. Diulang dinya sering dibacakan sok bisi urang salah persepsi dina wirid. Naon atuh tujuan wirid anu sajatina teh? Tujuan wirid anu sajatina teh litakuna alih waridan. Wirid teh pikeun datang menghadap ka Allah. Itu arifin. Kumaha abidin mahjubin? Salah pemahamanana. Ari mahjubin mah abidin anu masih keneh ka hijab gopilin wirid teh keur ngahasilkeun hududin nafsi. Lamun tukang tani hayang alus pertanianana, lamun jadi tukang dagang hayang hasil perdaganganana, lamun jadi pejabat hayang ningkat dina pangkatna wirid teh. Nah itu salah. Geura rubah ti ayeuna. Wiridan urang boga pikiran pikeun narik kemanfaatan pikeun urang miceun madaratna urang itu salah. Da tujuan wirid nu sajatina mah litakuna ali waridan pikeun datang ka Allah. Wirid teh itu tujuan aslina. Mantak. Laula warid makana warad, lamun teu warid ilahi dina hatena moal wirid teu jelema teh moal mayeng. Sekali dua kali seminggu dua minggu putus deui itunya dua tilu poe wirid lepas deui itu lamun encan manehna menang warida. Jadi wirid anu teu timbul tina warid ti dituna maka moal bisa mayang. Laula warid maka nawarod moal pati-patina jelema eta getol wirid mayang kecuali aya waridah ilahi ti dituna. Aya dinya ti dituna teu pati-pati jama wirid musahadah ka Gusti Allah Taala. Nah, angin teu pati-pati eta manehna ngalaksanakeun wirid dohirna kecuali timbul tina musahadah ka Allah Taala. Nah, takeur arifin mah kitu. Lamun jahilin mah anu majuwin mah wirid tadi teh hayang keuntungan dunia atau keuntungan akhirat. Nah, lamun arifin mah wirid teh pikeun menghadap ka Gusti Allah Subhanahu wa Taala. Antak ayeuna kumaha make urang ngahinakeun nya kajaman wirid sedangkan anu wirid teh menghadap ka Allah. Jalma menghadap ka Allah kan perlu kurang dimuliakan, orang perlu dihormati.
jalma anu madep ka Allah, nu usul ka Allah, aulia Allah, perlu dihormati gitu orang. Jadi ketika orang menemukan seseorang getol wiridna, tapi katingali teh ku wiridna mah getol gitu. Tapi katingali ekonomi na hese, katingali nantinya kehidupan susah, katingali teh kurang teh. Urang teh apal bahwa dina eta jelema teh boga kejembaran mana. Ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Urang teh teu apal. Teu apal dina jerona, dina jero manahna geus baro'ah min huludi, bebas dina bagian nafsu teh tadi. Malah di jerona jamil hudur, mayang hadir ka Gusti Allah taala kan rahasia teh nya, teu katingali. Malah manehna ngabongan rasa bangga gembira anu teu kaciri ku batur. Bisa jadi kagumbiranana tembong dina casing dohir ceurik. Keur ceurik, keur meunang musibah, keur meunang bencana, hatena jembar. Bisa kitu nya. Jadi teu kaciri. Tah urang di mana ningali jalma geta wirid, ulah ngahinakeun sanajan kumaha buktina. Sanajan cek nafsu urang atau cek pandangan urang eta jalma teh teu berhasil. Tapi sok sana bari kitu tetep urang kudu ngamulyakeun ka jalma anu getol wirid. Nah, jalma anu menghadap ka Gusti Allah Taala nu tadi teta terbagi dua. Jalma anu madep ka Gusti Allah Taala teh hiji golongan abror, kadua golongan muqarrabun. Abror anu ibadahna masih mengharap balasan keuntungan dunia, keuntungan akhirat. Muqarrabun anu sama sekali ibadahna teu mengharapkeun pengembalian ti Allah, geus ngalaksanakeun kana ubudiyah we. Muqarrabun mah teu ingat hayang naon lain hayang dunia, lain hayang dunia akhirat, lain hayang akhirat, lain hayang raja dunia, raja akhirat. Tapi tujuanana takur bungkul ka Gusti Allah Taala, eta abror. Terus nilai amalna abror jeung muqarrabun sarua salatna, lohor 4 rakaat, subuh 2 rakaat, sarua. Mun nilaina beda. Cek abror hasanah, bisa jadi cek muqarrabun saya hasanatul abror, sayyatul muqarrabin. Sewaktu-waktu anu dipandang baik, dipandang ibadah ku abror, ku muqarrabin dianggapna maksiat, sayyah kagorengan. Seperti kumaha? Abror ayeuna salat. Salatna hayang ganyaran. Salatna ngalaksanakeun syarat rukun dohirna wungkul. Hatena teu madep ka Gusti Allah Taala. Hatena teu aya khusyu, teu hudu. Abdur mah jadi ngalaksanakeun ibadah dohir langsung menta ganjaran ka Allah Taala. Nah, cik muqarrabin anu kitu teh maksiat teh. Doraka ngaranna sanajan bari casingna salat. Dohirna juga salat, tapi jerona teu madep ka Gusti Allah Taala. Ya mun teh kadawuhan para ulama ahli tasawufnya anu eta teh wasolatul lati la tahdur fil qalbu ilal uqubati asra'u. Namun salat aina hatena teh hadir ka Gusti Allah Taala, maka teh salat teh sarojeng nangtang minta buru-buru siksa ka Allah Taala. Nak hasanatul abror sayyatul muqarrabin. Sewaktu-waktu cek abror mah hasanah kebaikan, ditinjau tina pandangan muqarrabin jadi sayyi'ah, lantaran jerona teu aya khusyu, teu aya tadarru, teu aya inkisarul qalbi, teu aya hebat geuman ku Gusti Allah Taala. Teu madep hatena ka Gusti Allah Taala. Jadi sayyi'ah cek muqarrabin. Abror jeung muqarrabin itu dua-duanana eta papan Allah Subhanahu wa taala. Haulail abror, al abror al baku nama hududihim. Jadi abror mah anu tetep ibadahna teh diinget kana bagian keuntungan manehna sorangan. Lamun ayeuna urang ibadah karena sesuatu henteu murni karena Allah Taala, eta kamari kana kamari, termasukna jalma anu qillatu adabin, jalma anu kurang adab, teu sopan ngaranna
lamun ayeuna urang ibadah bari nungguan ganjaran. Sababaraha alasannya? Kahiji, menurut akidah sakabeh pagawean adalah pademelan Gusti Allah Taala plus salat maca Quran ibadah itu pademelan Allah Taala. Allah Taala medamel sesuatu ayeuna urang anu jadi mahaluduhurna wungkul Allah Taala medamel segala perkara kunaon atuh urang meta buruhna. Ini urang salat ya. Salat urang teh pademelan Gusti Allah Taala. Kunaon atuh urang anu meta buruhna Allah medamelna urang meta buruh ka Allah Taala. Rada kurang cerdas jelema ya, kitu teh nya. Lamun ayeuna aya sore-sore teu pugu-pugu torojol ka imah Pak Haji datang. Assalamualaikum, naon Jang? Bade nyuhunkeun kulian. Kulian naon? Kulian macul. Di mana macul Jang? Kapan tadi Pak Haji macul di sawah Pak Haji? Ayeuna abdi nyuhunkeun kulianana. Allah kadamel pada malam Allah Taala. Kuna atuh urang meta buruhna nya. Nyata kahijina. Kaduana lamun bener-bener urang ayeuna menta kulian atas pekerjaan orang mata tolab ta iwadon ala amalin tulib tabi wujudi sirkipihi nalika anjen ayana minta buruhan atas perbuatan orang maka pagawai anu bakal menang buruhan teh anu sidik pagawai itu bener mah itu diberi buruhan malah diusir malah dicarekan jaman itu bener pagawai nama ari sidik mutobakotud dohir ala batin saluyuna akurna dirjeung batin cek lisan urang Allah nah hati urang milu ka Allah milu ka uluhiyat cek urang Allahu Akbar cek urang Akbar lisan hati ningali kana Akbar Allah Akbar af'al Akbar sifat atau Akbar dat di alam sokir jeung di alam kabir sekaligus ah lamun geus kitu berarti geus dilelin pagawean urang deui jadi pada mana talat Allah Ta'ala. Tadi mana ayeuna pagan urang geus jadi padol Allah lain akuan urang kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika fal yafrahu lamun ayeuna urang masih pagawean di aku ku urang eta teu meunang ayeuna ngarasa bangga ku pagawean anu ngarasa kana urang ngalakukeun la tafrahu ka taatu li annaha barojat minka teu meunang rasa bangga teu perlu rasa atoh urang lamun ayeuna taat salat atau naon bae bari karasa kana eta pagawean teh timbul ti urang naon sabna ngaku boga pagawean di mana ngaku boga pagawean kaluar tina kategori ahli sunnah. Ahli sunnah mupakat sarerea ahli sunnah laisa diguri paluminal apal teh pada balangnya pada balang Gusti Allah Taala kari-kari urang ngaku boga gawe kaluar tina ahli sunnah di mana kaluar ahli sunnah kulluhum pinarnya. Golongan penghuni neraka kebengi lamun teu asup kana ahli sunnah tiata wisna nyata ngaku boga gawe aya nu musyrik sagedengan pada mana Allah anu murtad mah teu ingat kana pada mana Allah manehna we nu boga gawe jadi abror ngerjakeun pekerjaan ibadah bari nunggu kana ganjaran da manehna ngaku boga gawe teh sabalikna ari mukorobin mah ibadah teh ngalaksanakeun ubudiah we sifat kaabdian. Sifat kaabdian anu madep ka Gusti Allah Subhanahu wa taala pamentana ari mukorobin atau arifin mah matlabul arifina asid ku pina ubudiah. Pamentana teh lain menta dunya, lain menta akhirat, tapi mentana teh sidik dina ibadah, sidik dina ubudiah, sidik dina ubudah. Itu pamentana abrojang mukorobin beda. Ari mukorobin ari abror mah pamentana teh hayang naik pangkat di dunya, hayang kauntungan dunya, hayang bage boga tempat anu istimewa di akhirat. Mukorobin abror teh mah ari mukorobin mah teu boga tujuan naon-naon manehna mah. Kecuali ngalaksanakeun ubudiah we wungkul anjeunna mah. Nganyatakeun kana sifat kaabdian dipaeun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Naon tuh hari-harina? Eueudi naon? Takorub we wungkul. Salat takorub ka Allah, ruku takorub ka Allah, sujud takorub ka Allah, maca Quran takorub ka Allah, ngadua takorub ka Allah. Eueudi tujuan naon-naon kecuali takorub wungkul ka Gusti Allah taala. Adapun ada hal-hal anu kurang dilakukan atau dibutuhkan di dunia meyakini manehna bahwa segala perkara kauninga ku Allah bari Allah maha bager jeung Allah anu maha benghar gitu. Henteu aya itu bedana antara mukorobun jeung abror. Dua-duanana memang itunya eta pamikir Gusti Allah taala secara hakikatna mukorobun
lamun ningali dina kelemahan atau dina kekurangan dina keunggulanana mau abrod dina kelemahanana ti dituna tina jamal jeung jalalna Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nah, ningali tina jamal jeung Gusti Allah taala timbul perpaduan jadi sifat kamal di Gusti Allah Subhanahu wa taala. Jadi urang ayeuna lamun ngarasa urang sorangan atau ningali jalma sejen wirid negetol tapi dina tingkatan teu kaciri ku urang, urang eta ulang ayeuna karena tara urang kadang-kadang panon urang teu ningali kana tanda-tanda kamaripatan, teu ningali kana anugerah Allah anu dipaparinkeun ka eta jalma. Lantaran sifat kawalian, sifat kamaripatan ka Allah ditutup ku Gusti Allah taala. Sengaja ditutupan kunaon tah ku sifat kamanusiaan. Malah Allah taala ngadukeunnya bahwa kesusahan ayeuna mangihkeun ka kasih Allah masih lebih susah daripada mangihkeun ka Gusti Allah taala. Jadi urang arek ngamaripatkeun maripat ka Allah masih enteng katimbang urang mengenal waliullah. Naon sabda ari Allah mah sifatna mukhalafah lil hawadis, sedangkan ari aulia akur jeung urang. Urang dahar aulia oge tara ruang. Urang minum pa aulia ge ngaleut. Sarua kadang-kadang aulia ge sarua digawe di sawah. Aulia ge sarua digawe di pasar. Aulia sarua digawe di kantor. Jadi kesulitan enak urang neangan ciri-ciri anu mutlak pikeun neangan waliullah atau neangan kasih Allah taala. Jadi urang ulah timbul ai sudon lamun teh mah ayeuna urang atawa anu katingali ku urang batur dina riadohna getol tapi cacan katinggal paparin ti Gusti Allah. Lain berarti eta jalma teu berhasil ngeun penghasilanana dirahasiakeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nah, harapan jeung doa urang moga-moga urang kahiji urang dina suluk sing bener-bener urang aya himmah dina suluk eta hayang usul ka Gusti Allah taala. Nomor kaduana pikeun ngahontal kana cita-cita urang maripat ku Gusti Allah taala, lakukan riadoh jeung mujahadah tentuna sesuai jeung profesi orang masing-masing. Lamun ayeuna orang profesi jadi sebagai petani, kumaha tah orang riadoh jeung mujahadah na seorang petani. Lamun ayeuna orang jadi pekerja di kantor, kumaha tah orang riadoh jeung mujahadah na sebagai orang pekerja di kantor. Jadi masing-masing orang didinya diberi kesempatan ku Allah pikeun non kitu ngalempangkeun hate ka Gusti Allah taala lewat profesina masing-masing. Tukang dagang pek musadah ka Allah ku dagang perdaganganna. Tukang tani pek ayeuna maripat ka Allah lewat pertanianna. Pejabat lewat jabatan manehna pek maripat ka Gusti Allah taala. Nu getol salat, anu getol ngaji masing-masing, anu salatna sing usul ka Allah, anu maca Quran sing usul ka Allah taala, nu wiridna ge sing wirid anu jadi usul ka Gusti Allah taala. Antaran sagala perkara lakukeun ku urang wirid eta harapanana eueuh deui litakuna ari waridan, wirid teh pikeun datang ka Gusti Allah taala lain pikeun ngahasilkeun tujuan urang gitu. Besok poho wae tanya urang wiridan teh. Dan ingat wae karena kebutuhan urang lain eta pada mah hakikat mah. Wiridan tugas utamana atau hikmah utamana litakuna ari waridan pikeun datang menghadap Allah taala. Wiridan.